Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palawargi kaum dangu baraya Sunda di mana wayana. Mangga urang teraskeun ieu acara matuh dongeng Sunda garapan Wakepoh dina jejer carios Sirawing Kiwari bagian anu ka-20. Mangga wilujeng ngadangukeun. Perhatian sakabeh nu aya di dinya awakna siga nu ngolecer muter mangsa nyingkahan panarajang lawan. Ngajadikeun sabetan-sabetan bedog lawan teu keuna kana sasaran. Puk kurilap plos plos. Sabetan dua lawan ngeplos teu keuna kana sasaran. Hai. Nu kieu coba-coba pikeun jeung hareupan sari langking. Guguru deui 5 tahun kakara andi kaduaan bisa nandingan diri kula. Hayo kula ai di dieu ya. Cek sari langking nyarita ti tukangeun jirim dua lawana. Kituna teh teu tingaleun ti seuri jeung ngulak cangkeng kewas jeung gagahna keranan sikapna. Si Rawing noel kana leungeun banteng bulung bari nyarita. Hebat ye nya lain ambewe bantrak-bantrakeun pangartina ye nu ngaran sari langking teh teng. Sanajan dihurup ku dua lalaki akang wani tumpangan manehna nu bakal meunang euy. Wah, ngera-ngera tukang ngawing-ngawing. Lalaki ngalawanan ngambewe bari ngarempug duaan. Ngamun nepikeun ka ngeleh teh ngera. Napina miraku make kudu ngeleh lalaki ku ambewe, Kang. His. Ari ambewena jagoan mah eueuh piraku teng. Ngan anu matak kaget teh pikeun akang mah eueuh deui nah jagoan wanita ti mana ieu nu ngaran sari langking teh. Wing maresep tadi ngeueur luncat-luncat na ka ngawing-ngawing. Ngatingali Kang, ngatingali euy. Ngatingali ngatingali we ngatingali naonana teng. Ngenya ngatingali sirahna ngejeng dadana. Alah, manalahana ngamun ngenteu make nyalana mangsi mah make nyamping meureunan dinyingsatkeun nya Kang. Nikmat meureunan ningali nangoge. Wah, ai teh sok boga pikiran kanu lain-lain enteng mangeres. Tingalikeun geura teng tuh, moal kuat eleh ta dua-dua lalaki anu ngahurup ka sari langking teh. Wani tumpangan akang mah. Sok perhatikeun teng, tarung geus dimimitian deui tuh. Si Rawing nu geus nyangking elmu panca tunggal bisa nitenan kaayaan sekaligus bari ngijir kana kaayaan anu lumaku. Yen ajen tahapan pangarti sari langking jelas aya di saluhureun dua lawana. Tarung ijen wawasen geus dimimitian deui, dua lalaki anu kawilang geus aya umuran teh beuki segut jeung beuki cepet dina ngalakukeun gerakanana. Mangsa narajang ka sari langking. Sabuk pecut dina leungeun sari langking, mimiti metak dina leungeunna anu katuhu ngahiuk sorana muwuh bangbaraan bareng jeung jirimna anu jojorelatan. Hiuk gurilap trang jari jeug. Mangsa bantrok sabuk pecut nu aya dina leungeun sari langking bantrok jeung bedog lawan. Kadenge sora nu ngabelentrang dituturkeun ku ngajarigjeugna mundur lawan sari langking anu nyekelan bedog. Harita dua lawan sari langking silih tetep ku bantrokan kakuatan bieu geus bisa ngukur. Geus bisa kaukur yen kakuatan tenaga lapisan sari langking memang aya di saluhureun maranehanana duaan. Buktina we waktu bantrok kakuatan sari langking mah tetep ajeg panceg dina tangtungan tegese satungjang beas cek paribasana. Sari langking pancuh dina tangtungan ngabagi panetep kanu jadi lawan. Bari terus nyarita deui. Kumaha? Masih kene boga karep pikeun terus ngalawan atawa geus teu ngarasa untupan? Cek kula mah kumaha 5 tahun deui andika neuleman ilmu kakara bisa nandingan ilmu tandang maruta. Salah saurang lalaki lawan sari langking harita nyarita deui bari jeung sorot panon anu beuki hurung. Awewe iblis ya. Hah, montong waka somong deuleu. Dewek teh sieun sanajan nepikeun ka kudu paeh di ieu patempatan. Tibatan dewek teh bisa males adi kuring anu ngaran Jumari. Rasakeun si iblis. Huya! Huya! Celeng celeng celeng. Meh dina waktu anu bareng duanana maju deui narajang pada-pada nyabetkeun bedogna anu tingkolebat tinggurilap. Tanda leungeunna atawa tanda leungeun-leungeun anu geus kalati dina ulin bedogna. Tapi ilmu silat tandang maruta anu digunakeun ku Sari Langking memang susah pikeun diimbangan lawan. Lain bae jirim Sari Langking nu bisa ngalakukeun gerakan lebih cepat batan lawan dina nyinghareupan kakuatan lawan, tapi panarajang balesan Sari Langking ngandung tanaga anu rosa tur mampu malas narajang dina mangsa lawan leungiteun sasaran. Akhirna dina hiji kasempetan ijiran jeung itungan si Rawing nu dicaritakeun ka si Banteng Wulung jadi kanyataan. Dua bedog lawan bantrok jeung sabuk pecut Sari Langking ngajadikeun bedog anu bantrok jeung sabuk pecut Sari Langking pada potong jadi dua bagian. Prang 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 jadi jog. Daligdeg dua lawan Sari Langking pada mundur ka tukang. Dibarung ku paroman anu kaget sabab bedogna jadi buntung. Si Rawing ngareret ka si Banteng Wulung bari nyarita. Nya, percaya teu Teng? Edun nyaan, lain heureuy nu ngan Sari Langking teh. Bahayo yo, bahayo lamun diantepkeun atawa teu ditulungan mah Teng. Jelas bakal ngalayang jiwana yo. Lawan Sari Langking sabab kawilang garang jeung kejem daya panarajangna Sari Langking. Wah, urang mah teu kudu milu-miluan kana ngurusanna batur ka ngawing-ngawing. Ngengkeun we ngantepkeun ka ngawing-ngawing. Memang urusan batur, tapi ari kangaranan aya nu kaancam bahaya pati tur lumangsung di hareupeun urang mah teu bisa diantepkeun kitu Teng. Ngaricek nguing mah ngengkeun be ka ngawing-ngawing, nulur lain urang mah ngan ngekeribut teh ngapanan keun bae. Memang lamun mere pitulung teh kudu kadulur bae Teng. Teu bisa kitu Teng. Kangaranan nulungan mah ulah pandang bulu, tong beurening kakara harkat sarua manusia. Dalah sanajan makhluk-makhluk liana lamun memang dibinasa teu pupuguh, urang wajib ngabela jeung nulunganana. Bener teu? Ngengke meureunan ngurang jadi ngabawa-bawa ku ngurusan batur ka ngawing-ngawing. Saha nganu nyaho ngamun nganu ngalawanan Sari Langking teh ngaya di mihak nganu salah ka ngawing-ngawing. Mokona mah ngaricek nguing mah keun bae ngulah mimilueun Kang. Keun bae sanajan nya oge di pihak anu salah Teng, da eta mah tindak lakuna. Ngan nu ditulungan ku akang mah jelema nu. Omat, cicing di dieu tong ingkat Teng. Ulah ngagamahan akang bari sakalian hayang wanoh ka ambewe anu ngaran Sari Langking. Si Rawing harita nu geus paham kana sing sarwaning rupa-rupa ilmu silat. Geus bisa ngajudi yen lawan Sari Langking upama teu ditulungan geus tangtu bakal ngalayang jiwana. Dumasar kana eta tinimbangan si Rawing tatan-tatan geusan kapaksa ngalakukeun tindakan mangsa nulungan dua lalaki anu jadi lawanna Sari Langking. Sadangkeun anu keur tarung katingali harita Sari Langking beuki pinuh kayakinan. Baris mampu ngala jiwa lawan sedangkeun dua lawanna pilih silih reret, hatena mimiti kaenteupan ku perasaan sabil antara terus maju pikeun ngabela harga dirina atawa menta ampun ka Sari Langking nu ditangtang tarung ku manehanana duaan. Kumaha Kang Jumadi? Rarasaan mah urang kuat pikeun ngalawan terus Sari Langking Kang. Diteruskeun deui tarung teh Kang. Cek salah saurang lawan Sari Langking nyarita ka nu saurang deui. Jumadi ngatur napasna bari ngajawab, memang bener ieu. Akang sorangan mimiti sabil ya. Tetela ieu iblis teh lain bantrak-bantrakeun pangartina. Tapi geus kagok borontok ka palang caramang ieu. Leuwih hade ajal pati batan urang kudu menta ampun ka si Sari Langking. Kadenge di sora-sori Sari Langking dituturkeun ku carita nu matak teureus kadengena. Nah, rek minta ampun bae atawa rek mekan yang kere jadi bangke. Geus diomongkeun ke kula tadi andika duaan moal mampu pikeun ngimbangan kakuatan kula. Hayo pilo deui upama memang andika lalaki nu bener-bener hayang maleskan nyeri anu jadi adi anu ngaran Jumara. Waras seubeuh teuing Umar Asmara. Jumadi harita ngageter awakna. Amarahna eta amarahna nepikeun ka puncakna ngareret ka baturna bari nyarita. Geus teu kudu ngingetkeun deui soal jiwa ieu. Urang tarung tutumpuran dina poe ieu. Ayo, urang tarung tutumpuran ye. Sok, urang tarung dina poe ieu. Lamun urang nepikeun ka ajal, teu jadi soal. Demi ajen diri urang duaan. Ayo. Srog katingali dua nana maraju di ngawangun pasangan. Sanajan ngan ukur nyekel pakarang bedog anu geus buntung. Tapi memeh dua lawan maju narajang ayeuna mah Sari Langking anu ngageromi heulaan narajang. Sigana bae kahudang amarahna sabab nu jadi lawan tetela teu ngarasa kapok ku tandang manehna anu geus ngabuntungan bedogna tea. Ayeuna kula maju. Sabuk pecut dina leungeun Sari Langking metabet siga nu hirup teh teu beda ti orai kobra. Tungtung sabuk pecut teh luak leok teu beda ti hulu orai ngarah kana panon beuheung jeung dada lawan. Jumadi jeung baturna kapaksa naker kakuatan jeung kabisana pikeun ngimbangan daya panarajangna Sari Langking. Tapi akhirna duanana kudu ngaku kana kaunggulan Sari Langking sabab karasa leungeun nu katuhu nyeri kacida. Waktu kabeunangan ku sabetan sabuk pecut Sari Langking ngajadikeun dua bedog dina dua cekelanana teh harita ngacleng jauhna keranan. Cebrot, cebrot, cebrot. Wah! Jumadi jeung baturna ngagero bari ngadaligdeg mundur ka tukang. Sari Langking ngajorelat nuturkeun badan lawan sukuna nu meta ngabagi tajongan kana iga burung lawan. Cedak, cebrot. Wah! Ngagero deui wae duanana pikeun anu kadua kalina nu dituturkeun ku awak anu ngajengkang ka tukang. Kebut, kebut. Duanana pada rubuh nangkarak bengkang. Nyobaan duanana ngoneal hudang tapi tacan oge bisa hudang bener ngan ukur ngajemprak nahan awak ku dua leungeunna. Sari Langking geus maju dina rajang sabuk pecutna jelas ngarah kana sirah anu jadi lawan. Duanana geus eueuh di waktu pikeun nyalametkeun diri ngan ukur bisa peureum jadi pasrah kana nasib. Geus kabayang upama kabeunangan ku sabetan sabuk pecutna Sari Langking. Geus pasti bakal bencar sirahna Jumadi jeung baturna. Tapi Sari Langking ngadadak kagero kaget. Sabab harita teh aya jirim jalma anu nyamber kana cangkengna. Het, ieu setan, sandika ha? Sari Langking pancu dina tangtungan panarajangna gagal celegedeg teh aya jirim anu nangtung di hareupeunana. Anu tetela tayalian ti Sirawing. Sari Langking neutup seukeut rutret kaluhur kahandap bangun keur naksir kana tangtungan Sirawing. Katingali Sirawing, katingali Sirawing nyerenge seuri bari nyarita. Cukup Sari Langking, cukup. Lawan anu geus teu daya teu kudu dibinasa. Naon sababna? Sabab tindakan kitu hadina teu nyatria. Kapaksa kuring pipilueun lantaran teu mikeun lamun di ieu patempatan aya korban teu pupuguh. Entong melong bae kitu atuh ah, meuni lila-lila teuing naksir teh. Geus puguh akang mah lalaki, lalaki akang teh nyai mani direretan luhur jeung handeup. Sari Langking netep seukeut ka Sirawing tetepan anu ngandung rasa panasaran. Sabab geus aya jalma anu kumawani ngahalangan kana tindak pamaksudanana. Saha andika ha? Wani-wani pipiluan kana urusan kula. Naon hubungan jeung dua lawan kula anu sakuduna binasa? Tadi kulengan kula ha? Aduh, galak euy panonna mending ngadilak kitu. Ari hubunganna mah eueuh hubungan naon-naon Sari Langking. Ngan kuring geus ngabandungeun cita tadi kana ieu kajadian. Jadi teu mikeun lamun Jumadi jeung baturna kudu jadi korban anjeun kitu tah. Kitu Sari Langking. Saha ngaran anjeun ha? Coba sebutkeun heula ngaran andika upama memang rek ngabela si Jumadi. Kula pantrang jiwa jalma anu henteu nyaho ngaranna. Ha? Sikep jeung caritaan Sari Langking bangun anu nguntup pisan ka Sirawing. Aduh. Nya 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 acan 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 ngawanohkeun heula nya. Ari akang geus nyaho kana ngaran nyai. Akang nu katelah mah Sirawing nyai. Datang jeung itu tuh buta pangsisina lamun dina wayang mah dulur akang eta teh ngaranna si Bargola atawa si Banteng Bolong. Kumaha? Jelas, jentre. Saha? Sirawing? Bener Sirawing ngaran andika teh? Hah? Nya si Rawing, nya. Si Rawing? Si Rawing ngaran teh? Nya si Rawing. Nya kaget gitu. Teu kudu kaget. Si Rawing teh ngaran kuring, Nyai. Sari Langking teuteup-na beuki seukeut ka si Rawing. Malah nyarita jero hatena. Geus lila aing ngadenge ngaran si Rawing teh. Nurutkeun beja maka wilang jago pilih tanding anu mampu numpas kakuatan karaman jeung jalma-jalma jahat. Tetela masih keneh ngora jeung pantes geuningan rupa nama. Hanjakal aing make kudu urusan deui ributan upama teh mah nya si Rawing ngabela si Jumadi. Satadina mah aing hayang panggih teh boga maksud pikeun ngadeukeutan pribadina. Teu siga-siga ningali jelema nama anu ngaran si Rawing teh hiji jago. Hehehe. Kayak kang ngahuleng kitu geuningan Nyai, siga pangal weh. Pasti keur mikiran akangnya. Pastilah pasti mikiran akang. Eta cenah geuningan nu ngaran Kang Rawing cebet beda jeung lalaki nu sejenna. Leungeunna geseng hideung. Nu hideung teh tuh kuatan Nyai. Bener teu? Sari Langking harita narik napas panjang. Nahan geteran amarahna lamun seuk jago anu sejen wani ngahalangan kana tindakanana geus tangtu, Sari Langking bakal langsung narajang. Tapi ngaran si Rawing daek teu daek gede pangaruhna pikeun dirina. Naon guna jeung mangfaat andika make jeung ngabela dua lawan kula Rawing? Leuwih ade anjeun nyingkir, ya urusan kula anu teu bisa dipiluan ku jalma-jalma nu sejen. Pugu memang nyaho akang teh ieu urusan teh eueuh pacalina jeung pribadi akang. Ngan akang ceuk tadi oge henteu mikeun lamun kudu aya korban. Teu kudu aya korban dieu patempateun Nyai. Lamun kitu hartina andika ngahalangan kana maksud kula. Ngandung harti andika rek adu harupan jeung kula. Ngaran anjeun memang kungsi kadenge Rawing, tapi si Sari Langking teu kudu ngarasa seber anu ngaran si Rawing teu kudu. Geura tatan-tatan pikeun ijen wawasan jeung diri kula Rawing. Sari Langking jadi galak sikepna. Dari kitu kahayang Nyai Sari Langking mah peteh teuing akang mah nurutkeun kana kahayang Nyai. Ngan lamun ngababuk akang ulah ku eta sabuk pecut sabab nyeri ngeureun. Babuk akang kurang nu geulis. Kurang anu geulis nu bakal ngageleser karasana. Aduh nikmat. Setan alas, bener-bener anjeun sombong Rawing. Tadah panarajang ieu. Sari Langking maju narajang nyabetkeun sabuk pecutna ngarah kana sirahna si Rawing. Tapi si Rawing tangtu geus waspada ti anggalna. Anu ngaran Sari Langking lain awewe biasa. Tebakan angin sabetan sabuk pecutna moboh ngahiuk handaruan. Plos plak. Si Rawing naki sabuk pecut lawan ku leungeun katuhuna. Sari Langking ngaranjug kaget pugurek teu kaget kumaha bedog bisa potong ku sabetan sabuk pecutna, sedengkeun si Rawing nakis sabuk pecutna ku leungeunna. Kituna teh bari si Rawing bangun anu teu ngarasakeun naon-naon. Sari Langking ngajanteng nangtung ngatur pasangan, teuteup-na beuki seukeut ka si Rawing. Teh lain kosong si Rawing teh. Beja nu katarima ku diri aing lain bohong. Anu ngaran si Rawing boga kamampuan ilmu nu bener-bener punjul. Leungeun mampu naki sabuk pecut aing, baru teu ngarasakeun naon-naon. Tapi eueuh hartina diri aing neleuman ilmu ka si buyut, ka Ki Buyut Irang tur ngorbankeun diri ngabakti jadi pamajikan si Buyut Irang. Lamun ayeuna kudu eleh ku anu ngaran si Rawing. Si Rawing malas teuteup na Sari Langking bari nyerenge seuri terus nyarita deui. Naon make seuri teu puguh-puguh. Cek akang mah kumaha lamun dame we dame dame perdamaian perdamaian. Aduh marilah kita damai. Ayo kita teh cinta damai. Nyai ayo. Teu kudu diteruskeun ieu tarung sabab wawuh jeung tepung oge kakara ayeuna. Main make jeung terus kudu terus-terus tarung parabut umur. Bener teu? Bongan andika nu pilun kana ieu urusan Rawing. Satiap jalma anu erek naon ajal bari jeung geus teu walakaya kudu ditulungan. Nya salah. Pokona mah jalma nu coba-coba pikeun ngahalangan kana pamaksudan si Sari Langking ngandung harti kudu ajal ku leungeunna ngarti. Geulis-geulis galak euy, meuni mondotot kitu jeung muncem kitu ka akang. Nya atuh ari kitu mah kumaha ramena be akang mah nyai lah ngiluan. Rasakeun rawing. Hiat, hiat, hiat. Wer. Sambaran sabuk pecut dina leungeun Sari Langking lebih cepat sarta lebih hebat, lebih kuat batan tadi. Sadar kana kaayaan yen ajentah pan pangarti Sari Langking bisa dianggap enteng. Si Rawing ngagunakeun ilmu panca tunggalna dina jurus pancerasa sarining bayu, jirim si Rawing teu beda ti kalangkang lebih cepet batan gerakan anu dilakukeun ku Sari Langking. Sari Langking beuki panasaran hatena, naker kakuatan sabetan sabuk pecutna dibarengan ku kacepetan gerak anu luar biasa. Tapi memang si Rawing pawaris utama atau pawaris tunggal elmuna Eyang Nur Alam. Dirina nyangking ilmu silat anu tacan kungsi kanyahoan ku sakabeh jago. Puguh mangrupa ilmu pamungkas Eyang Nur Alam anu diciptakeun di jero guha Legok Panamping. Tak aneh lamun Sari Langking harita beuki ngageremet hatena, sabab geus sababaraha kali dirina ngagunakeun jurus-jurus ampuh tina ilmu silat Tandang Maruta. Tapi tacan aya hiji oge panarajangna anu keuna kana sasaran. Dina hiji kasempetan si Rawing harita nakis di sabuk pecut lawan ku leungeunna lantaran eueuh waktu pikeun miceun diri nyingkahan panarajang lawan. But, hiat, plak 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 plak, jarijeug. Sari Langking harita ngajarijeug mundur ka tukang balukar tina bantrok sabuk pecut dina leungeunna jeung sapasang leungeun si Rawing anu geseng hideung. Tapi Sari Langking ngatur napasna bari nyarita jero hatena. Hideung. Tapi Sari Langking ngatur napasna bari nyarita jero hatena. Nyaan, bener-bener kurang ajar. Ngaran si Lawing lain heureuy. Geus 5 jurus. Geus 5 jurus diri aing narajang ka manehna. Malah dia mampu nakis sabut aing anu mampu ngancurkeun batu karang. Ditakis ku sapasang leungeun si Rawing anu geseng hideung. Tete laka-laka diri aing ngajarig mundur ka tukang. Bener-bener hebat si Rawing. Lamun seug teu inget kana kapentingan pikeun lumaku ka Gunung Halimun, geus tangtu aing hayang tarung tutumpuran jeung si Rawing. Tapi waktu lebih penting pikeun diri aing. Lebih gancang tepi ka Gunung Halimun tangtu bakal lebih hade pikeun diri aing. Sari Langking jadi nimbang-nimbang dina hatena. Antara neruskeun rasa kapanasaran pikeun ijeun wewesen ngalawan si Rawing jeung kapentingan dirina nu rek nuju ka Gunung Halimun. Ngahuleng deui yo. Ngahuleng deui si Nyai yo. Kumaha Nyai? Sari Langking. Kang Rawing bet asa jeding ye lantaran Nyai siga nu kakara nyaring. Tadi akang masih keneh aya di dieu yo. Sari Langking nahan geteran amarahna. Hatena geus aya dina kapancegan milih neruskeun lampah ka Gunung Halimun batan neruskeun waktu atawa ngakeun waktu tarung ngalawan si Rawing. Rawing, Andika memang hebat, kula sebenarnya masih keneh panasaran hayang nguji pangarti Andika. Tapi hanjakal waktu kacida samporetna, leuwih hade cukup nepikeun ka dieu heula urang mangsa ngawanohkeun diri. Ayeuna kula bakal ini tinggalkeun ieu patempatan. Tapi ingetkeun si Sari hiji waktu bakal neruskeun hanca rasa kapanasaranana mangsa izin wewesen jeung anjeun. Ya! Jorelat, jeleng, jeleng, jeleng. Sari Langking luncat ngajorelat jirimna lepasna keranan dina waktu anu teu lila jirim geus leungit ti eta patempatan. Saking ku cepet-cepetna gerakan anu digunakeunana. Si banteng bulung kadenge nyarita ditujukeun ka si Rawing. Wah, jadi ngabur geuningan ka ngawing-ngawing. Jadi ngabur madahal ngeukeresep-resep nguing ningalina euy. Kang Ngawing mangebat euy kalaka digamahan jadi manehna lumpat ngabur-ngabur Kang Ngawing-ngawing. Si Rawing nyerenge seuri bari nyarita. Nya kabur teng. Lain digamahan ku akang tengan lamun lila teuing aya di dieu bisa-bisa nyantel ka akang. Beda di deui dina dilaksanana teng. Beda dina dilakna teng aduh meuni matak nyeblak keletna matak nyeredet. Gunaonnya hanjelu teng. Si banteng bulung lempang nyamperkeun ka si Rawing bari nyarita deui. Wah, ngenyang aduhun misan ka ngawing-ngawing. Ngari sugan teh ku Kang Ngawing ngarek sinanubuh, teras ngengkena ku uing di mangku-mangku. Meureunan uing teh bisa nerus wawu manehanana si nyaring langking teh akang. Geus ah, ulah gampang kacentang hate ku anu saliwat teng. Ah, ngan terus terang we akang sorangan ngerasa kaget sabab milik dina tahapan pangartina leuwih pundul batan Dewi Panganting atawa Saraswati pamajikan akang pangartina teng. Euleuh, waktu. Waktosna geuningan parantos teu nyekapan atuh cag urang cekapkeun dugi ka deui heula atuh acara Dongeng Kiwari neraskeun carios Sirawing Kiwari garapan Wakepoh Kiwari permios.